Siana bener-bener. Urang asa dosa geus nuduh juri kisah teh. Oke Akang Teteh, sebelum melanjutkan ke dalam videonya, silahkan subscribe dulu untuk support channel ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdi arek klarifikasi ti pihak kuncen. Jadi kuncen eta henteu rungkad. Bener eta kuncen. Nu disebut orae koneng eta nya eta mobil bus. Jadi eta siana diajak ku mobil bus ka Cirebon. Tah bus koneng teh bus naon? Eta bus Arimbi. Teu salah eta kuncen teh. Terus kuncen ngomong kieu. Lamun tilu poe teu pangih eta mangyana, ikhlaskeun bae ka keluargana. Jadi maksudna kieu. Lamun mangyana eta tilu poe naik bus ka Cirebon teu pangih, berarti mangyana kawin deui. Tah pihak keluarga teh kudu ikhlas. Kitu diartina nama. Siana bener-bener. Urang asa dosa geus nuduh juri kisah teh. Kumaha pipikiran ngeprengsa Indonesia. Karunya gara-gara maneta Indigo Pramal jibalangkrut batur teu palercayaeun. Raikoneng tai ucing. Ayeuna kieu weh, yana sok di mana eta? COD alun-alun Majalengka, gelut lah. Yana! Mana si Yana? Yana mana? Eta anu ngeprank gini di cara semangeran. Oh, eta terbaliknya. Eta tegawe wirang, iya, ala urang, iya, eta te aduh. Oh, gitu? Ngebohong, apalagi ngebohong, ayo kuncen, era. Yana! Menira riwuh, mikiran Mang Yana, kabehanana salam dunya. Aing mah boro-boro mikiran Mang Yana. Nu pikiran ku aing mah poe Jumah ieu meunang sangu teu ti masjid. Ternyata meunang. Tong ngalikiran Mang Yana, asa teh naon Mang Yana dipikiran. Nu sidik mah goblok hayang nalaik follower. Dimarangpaatkeun Mang Yana. Sing sehat Mang Yana, teu bae da. Jelema ngaranna oge nya, kebak kasalahan. Bener wae jelema mah lain malaikat, salah wae lain setan. Keun aku bener jeung salah, ngan urang salah ku manusia ulah cicing wae dina kasalahan. Tuang ka Mang Yana. Sanggu jumaahan berkah. Alhamdulillahirabbil alamin. Tuang